Giliran nginjem bae ngemis-ngemis sampai cirik. Barna ditagih mancangas bari jeung poho. Duh, aing ngerek lagi kasih Nuriti. Mananya sendal eta. Meh, yang mana? Erek kasih Nuriti. Erek naon sih nginjik teuing na? Rek aya perlu sakedeung. Duh jaman. Duh, tangkurak nama. Labrak wae nu pengai di dieu. Aduh. Sekanjeun deh. Kebetulan aya di dieu. Aya naon deh? Ongkoh nama erek dioncog imah. Ngoncog? Emangna aingna kunaon? Kunaon? Pan dewek teh boga sangkutan jeung aing, dih. Sangkutan? Emang aingna nyangkut ke naon? Pan aing teh nyangkut ke naon-naon? Ari pok sangkutan naon? Giliran nginjem bae ngemis-ngemis sampai cirik. Barna ditagih mancangas bari jeung poho. Oh, rek nagih hutang. Tenang bece, kalem slow, ulah nyerenteng, da urang ge rek bayar. Oh, ayeuna rek bayar. Mana tuh syukur ka dieu mana? Nya engke meureun ce, lain ayeuna, sabar slow, sabar. Sabar nungguan aing poho kitu. Nungguan sabar. Nya ari poho mah eta mah sesyukurna. Hi, berharap geuning tingeling. Pokona mah isukan bayar. Awasnya pokona mah isukan kade poho. Tenang ce, tenang, ku aing dibayar di leuwihan pokona mah. Awas bae. Iya aing kumaha, mana isukan kudu bayar, iya aing kumaha, pusing teuing nya. Aduh, si Nursiah tuh keurnaha itu budak, sampir ah. Nursiah, maneh keur naon? Iya, alhamdulillah ya Nunita neangan suluh. Aya Nunita, berarti si arek boga duit atuh? Atuh tos dibere, emang kunaon ni? Dibere sabaraha? Dibere 20.000, tapi heuh pegaweanan can anggeus. Ku aing dibantuan. Ke duit mah keun aing 10.000, nyane 10.000 nya. Ih ulah, pan urang teh hayang seblak di kamari, satumnan can gaji-gajihan. Tuh, ari sia unggal poe dahar di saha? Di aing pan. Laju teu terima masak jeung urang-urang kitu, hah? Perhitungan amat. Dih. Geus ayeuna mah gaji sia nu ayeuna 20.000 ka dieukeun, jeung bayar ka si Nur kami. Panan aing noge boga hutang jeung maraban saria jeung si Satum. Duh aing mah teu jadi bae deui kan seblak teh. Satu yuk. Tah, kitu jadi minantu mah. Ya Allah Gusti, ti kamari hayang seblak di endogan di cekeran. Tuh daek kecemponan ya Allah ya Gusti. Pagi datang tanpa cahaya, kaki telanjang, jalanan gelap terasa. Di balik senyum ada luka yang tersembunyi.